kanjeng Nabi, dakwah terus, nyampaikan syahadat kalimat thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461, yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lahir dari keturunan kanjeng Nabi. Tadi geus dibacakeun manaqibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan, nya nama geus teu daek nusuh puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 1 Ramadan. Ti orok nya nama puasa, ti orok kuari ieu di urang kumis geus sok bade kieu teu puasa. Sabalik ka Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang ceritana bae. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi. Ma khulik tali hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jang ngangon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong ka Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok kene komo awewe mah irah lempeng na meureun. Tah iya Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong Masya Allah Karim. Tidinya bebeja ka mana mah? Kunaon? Sapi ngomong ka abdi, cenah abdi mah lain jang ngangon sapi. Masya Allah cak mana? Haji deuk kumaha tu kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Bagdad. Teu bisa katahan, dibere lah oleh-oleh 40 dinar. Ditulung di dieu di kapuk. Berangkat hiji nya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya. Muhun tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal datang cokotan ku begal pasti tanya hei budak mau naon sia mawa duit cenah sabar duit 40 dinar potongan sia mau duit kos kitu mau teu percayaan aya deui begal nu hiji deui hei budak mau naon sia mawa duit sabar duit 40 dinar loh kos kitu mau duit unggal ditanya bebeja kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana nerengteng bae heuh buka aing nanya. Pugu bebeja ke kepala na dibawalah ke kepala na hei saya siangaran Abdul Qadir mau naon sia duit sabar duit 40 dinar dina naon ditendena coba kuari Habib Abdurrahman Bib bawa apa Bib cakdena ada juga uang buat saya can kataekan komo Habib Rozak ma Bib bapa ada apa di pasa Ji Samsu cakdena musuh Amin Rais ya. Insyaallah. Nah, eta begal lain kunaon aneh. Budak segede kitu kok nalangtang? Ieu henteu ngabohong ditanya, "Aisya ieu bisa bebeja kieu? Aing mah can nyorang bebeja. Setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan. Kok sia terang-terangan amat? Ieu meunang pituah ti sati emak. Kumaha cak emak sia? Cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya. Sore nonton TV-nya. Mentak aing blon sareng jeung maing. Tah eta mah urang Cikupa nu kos kitu. Aja ku ari ngarembet ka Cilongok. Malah gedean di Cilongok tipina. Boga emak teh tah deuleuh emak Syekh Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja. Masya Allah indah. Cak begal teh sia ka emak bae nurut kumo ka pangeran meureunana. Aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge geus teu nurut. Sia di kamana ieu ceng? Rek ka Bagdad rek naon? Rek masantren. Eta kadi ceng dieu ge. Naon kula rek milu bae? Milu ka mana cekina? Garong si milu. Milu cekina kula milu masantren. Atuh teu naon? Sok kula maca syahadat teh lah di syahadatan dirinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Di beat ku Syekh Abdul Qadir, Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta non begal jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir maka nyana titah terus ke pesantren Ki Hamad dabas titah tiheula lantaran nyana mah titah tapak ku sahabul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah bebarita jadi walinya ya camat nuturkeun aing teu jadi jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teu jadi santri komo gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kakula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci ai presiden hayang jadi santri ai RT henteu
bingung aing mah. Luhuran mananya presiden jeung RT-nya? Kita coba mun presiden ka surga ieu RT ka neraka aja kumaha coba ya? Ya Allah, hanas RT teh digaji, hanas ka neraka, rugi 14 tah mah kosong. Tapi RT Cilongok mah ka surga kabeh. Lantaran nya na ngabangun masjid ieu hasil RT ye. Mentak luar biasa teh, gera paraes ya teh. Ka surga kajen mah kumaha. Sak RT ulah atuh. Ah geus atuh nu kolot bae ti heula atuh nya. Kabeneran nu pangkolotna abi bro. Insyaallah. Iyalah syahadah. Nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua. Aya syahadah muayyanah. Sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah, sifat yang mustahil terhadap Allah, sifat yang jaiz terhadap Allah. Ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya, tapi nuka gambar syariatna, salatna, puasana, zakatna, hajina. Sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana. Kababau sorga. Ka sorgana macan pugu ngambe-ngambe atuh. Tak kusakitu ge geus alhamdulillah ngan muayana. Tidinya terus Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam, ceng. Cicing di dianya lamun kula encang ka dieu acing ulah ka mamana mohon mangga wiridna naon abdi wiridna la ilaha illallah sakitu we sesuai jeung aturanana ti Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipraktekeun setahun sakali datang ke Indit, setahun sakali datang ke Indit, 3 tahun dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam ceuk Kanjeng Nabi Khadir geus cukup maneh gerak ke kota ke negeri Baghdad. Jadi asup ke Baghdad geus jadi waliun min auliyail lah. Ya Allah ya Rabbi, langsung guruna Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam. Mentak kamari ge aya nu nyekelan tasbih bae bede jasa. Kukula ditanya, "Sia urang mana?" "Urang pondok," cek yeuna teh. "Guru sia saha ieu nasbah bae?" "Hidir." "Hidir mana?" "Tukang lauk." Budak padu hidir bae. Ya Allah ya Rabbi, Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani di antarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 peuting terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa. Jol bae aya jelema ngadeukeutan ditanya anjeun saha ngaran Abdul Qadir. Kula keur neangan anjeun. Aye kitu anjeun ti mana? Ti kampung maneh ieu teh katitipan ku emma titah mere duit ieu. Nya kitu, nya. Kumaha kaayaan di ditu? Alhamdulillahirabbil alamin. Tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu ditip emma. Embung cakena. Bawa deui ka ditu ka emma kula mah teu perlu duit. Geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emma bikeun deui bae ka emma. Persis kos urang Cilongok. Mun dibere duit ku emak teh, ma ulah sakieu atuh sawah bae jual ma. Jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir. Dibere ku emak teh sakitu laparna embung endahan titah ngajual sawah. Cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia. Atuh kabeh bae ma. Haji urang ka dituna ka mana? Atuh kumaha Allah bae. Eta ngomong kumaha Allah amis amat. Sawah dijualan. Tapi eta lain urang Cilongok asli, eta teh pindahan ti Cisokak.